Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Alhamdulillah dina dinten Jumat ya urang tiasa ngalanjutkeun deui panguasaan rutin orang sapatos biasa dina dinten Salasa jeung dinten Jumat. Walaupun hujan ngeri rinciknya, mudah-mudahan teu mengurangi semangat orang kanggo menuntut ilmu. Karena sebenarnya kami ilmu itu minal mahdi ilal lahdi, tina mulai buayan orang tua dugikeun ka liang lahat itu wajib mencari ilmu. Jadi ilmu teh segala sesuatu anu bisa dipikanyaho namanya ilmu itu. Misalkan bisa makan berarti ilmu makan gitu kan. Mun orok makan nembe tiasa calangap. Nah kan gitu. Nah, jadi pendidikan pertama nanya pendidikan calangap gitu kan. Nah itu kan ilmu. Nah kita nutos dewasa atau nutos tua gitu. Makanya ilmunya beda deui, mungkin lebih kena hal-hal anu berkaitan sareng kebijaksanaan, terutama tentang mengelola anu namina emosi sareng kejiwaan. Biasanya hal-hal ieu anu diperlukeun kanggo orang tua atau ilmu-ilmu sifatna parenting atau ilmu-ilmu pendidikan kanggo anak-anak. Jadi orang tuana belajar ilmu kanggo ngadidik anak-anak gitu. Jadi pelajaran anak gitu. Nah, ngalajengkeun karena alasan anu sebelumnya nyata tentang halal bihalal, temana masih tentang kebencian karena kamari teh acan tengsen. Nah, kamari dijelaskan bahwa dasarna kebencian itu biasa kena tilu bagian. Jadi disebutkan benci teh bisa karena sifat naluri, sifatna alami, bisa karena hasil pengalaman, oke bisa hasil bentukan tina lingkungan. Jadi itu benci. Nah, contoh kamari pamit tina hal anu alami, orang bisa ngabenci sesuatu kusabab hal alamiah. Contoh misalkan sieun tadi tehnya sieun ka saingan atau sieun ka pigelaan atau sieun lah gitunya sieun ka ieu ku batur gitu. Itu kan sifat-sifat kasihanan ke orang lain itu bisa menimbulkan sifat kebencian. Jadi anu pertama itu alami, itu terjadi masalah. Anu kedua oge bisa benci teh ku sabab pengalaman. Biasana orang-orang benci oge aya ku pengalaman. Aya nu taresep kena sangu kan aya kan ya. Gaduh rencangan itu barangkalina Pak Ustaz Panji pemain lepat tama sieun ku sangu teh gitu. Padahal Pak Ustaz Panji kurang kumaha sawahna gitu. Tapi sieun ku sangu. Nah mungkin karena aya pengalaman. Lamun urang mah lain sieun sepen. Nah itu kan teu sieun. Jadi umamna teh kapungkur nuju zamannya tadi gitu. Jadi umi we gitu. Sapopoena teh umi sangu teh sieun. Pokona mah hal-hal anu berkaitan sareng beas sieun. Fobia lah gitu nya aya. Nah itu pasti aya pengalaman-pengalaman anu numbikeun kasieun kena sangu. Aya jelmi sieun kena lele kan ayanya sieun kena lele karena mungkin makananana jorok misalkannya jadi sieun. Nah itu sifat-sifat sieun atau nabi benci ya kan bisa tina sieun jadi benci gitu nya. Itu gara-gara pengalaman itu macam-macam. Makanya teh tiasa disalahkeun karena emang aya dasar pengalaman. Terus aya oge bentukan di lingkungan masyarakat. Misalkan urang mah teu apal nanaon ieu. Contoh misalkannya Wahabi teh teu kumaha teu apal kumaha bentukanana. Cuman di ku masyarakat dibentuk bahwa Wahabi itu sesat, akhirnya orang tanpa sadar membenci Wahabi gara-gara aya bentukan di masyarakat. Padahal lamun ditanya Wahabi teh nu kumaha? Ah duka we. Nah itu. Nah jadi kadang-kadang seperti itu. Jadi benci itu tiasa ku sabab tadi
namina teh naon sifatna alamiah oge tiasa sifatna teh nyaeta naon pengalaman oge tiasa sifatna teh nyaeta bentukan di sosial atau bentukan di masyarakat. Misalkan orang Bojongkerta tersep ka misalkan ka kumaha ka teroris misalkan orang tak apa-apa aja teroris teh kumaha, cuman karena aya desekan bahwa teroris teh kieu ayeuna kita membenci teroris misalkan, atau orang teresep karena Yahudi gitu misalkannya, teresep ke Cina ya biasanya ke Cina sih teresepnya, wah ini buatan Cina, ini buatan Cina, orang tak apa ada naman gitunya, cuman karena aya bentukan di masyarakat bahwa orang-orang seperti itu kudu dibenci, akhirnya orangnya jadi benci, nah itu benci. Terus ternyata benci itu sifatnya otomatis ya, beda sareng mikir, lamun mikir heula itu mungkin benci. Kenapa bisa benci? Karena biasanya benci itu sifatnya otomatis, misalkan refleks lah gitunya benci itu karena untuk berpikir panjang itu biasanya mudah membenci. Wah saya kenal kayak membenci karena beda yang anu biasa kurang dilakukan, dianggap salah akhirnya dianggap sesat atau dianggap naon akhirnya kita benci. Wah saya tak mau tong diturut, saya tak mau kiki misalkan. Nah itu lama-lama nah itu bakal menimbulkan kebencian kusabab tadi carana otomatis, jadi sifatnya langsung refleks. Lamun ningali misalkan anu ke sholat subuh pekten teh kunut misalkan, wah eta mah ieu Muhammadiyah, kan langsung refleks, padahal mah beutingan pohoeun gitu nya dan nunutan atau kumaha gitu kan, nah, bisa wae kan gitu teh kunut, ternyata dia orang NU kene misalkan kan aya orang NU ge teu kunut kusabab poho misalkannya, atau ningali misalkan aya nu pake baju teh cingkrang gitu nya calana teh rada naik seeutik geuning, wah ieu Wahabi, nah kan gitu beutingan mah calanana eueuh deui ngadeta-etana nu adina gitu kan teu tirang mana tadi teh. Nah kusabab aya aya kejadian anu sifatna tiba-tiba akhirna urang refleks otomatis berpikir, akhirna urang menyimpulkan secara otomatis. Nah itu juga bisa jadi sumber kebencian. Matakan ketika aya perbedaan itu kudu dipikirkan heula secara matang. Nah orang anu berpikir secara mendalam itu mual mungkin membenci karena mual mendak hiji alasan naon wae oge kanggo ngabenci. Biasanya orang anu berpikir mendalam mual mungkin nepikeun ngabenci karena pasti dipikirkeun heula. Contoh misalkan aya tadi teh gitunya aya nu nganggo celana cingkrang gitu nya dianggapna Wahabi misalkan, wah Wahabi mah itu celana cingkrang gitu nya, celanana naik seeutik misalkan celana pangsi gitu nya. Nah kan gitu. Tapi lamun dipikir secara mendalam mah oh beutingan di imahna teh celana teh ngan hiji-hijina, nu hiji ge dari sisir can garing gitu nya. Eta teh celana adina beunana. Lamun dipikirkan secara husnudon, berpikir secara baik, nah itu kadang itu bisa menghindari tina kebencian. Nah, hal-hal anu bisa menimbulkan kebencian itu ditingali ternyata aya sekitar genep. Nah, aya 6 cara berpikir anu bisa menimbulkan kebencian. Yang pertama, orang-orang anu nganggap anu menyamaratakan. Contoh misalkan, wah orang Sunda mah malales lah gitu ya. Pagawean isuk-isuk si dulu. Hujan seetik si dulu gitu kan, terus burit si dulu deh wah orang Sunda berarti pangadulan misalkan. Nah itu berarti tadi teh menganggap hiji perkara mewakili semua atau mengeneralisir lah gitunya. Nah atau misalkan nganggap bahwa orang Jawa mah misalkan kumaha gitunya, atau misalkan orang Cina misalkan, wah Cina itu pasti Cina wakil. Nah itu jadi nganggap hiji perkara alit mewakili sadayana, bahwa mah ngan eta-etana gitu teh lain mah henteu misalkan gitu. Atau ningali santri misalkan, wah santri mah deso ya gitu misalkan. Nah mungkin karena ningalina hiji santri, coba lamun ningalina 100 santri pasti pikiranna moal deso, tapi sangat deso gitu. Nah atau misalkan ningali anu sok pake
sarung wae, wah pakai sarung wae pasti pengadulan. Nah misalkan betingan mah di baju ngan aya sarung-sarung. Nah itu kan bisa wae. Jadi terbiasa nyimpulkeun hiji perkara alit jadi mewakili sadayana itu terbiasa. Nah lamun pikiran seperti itu kadang-kadang menimbulkan kebencian. Misalkan pernah sareng orang mana, misalkan orang Batak, misalkan wah orang Batak kalasar misalkan gitu ya. Kan jadi sadayana orang Batak dianggapnya kasar-kasar, padahal mungkin aya nu lemas gitu nya jadi hamplas gitu atau kumaha we gitu kan. Nah jadi itu pertama. Anu kedua, ngerasa bahwa diri orang teh bisa membaca pikiran orang lain. Nah itu juga hati-hati, bisa menimbulkan kebencian. Misalkan di jalan gitu nya, si itu teh serius, bobo yang serikeun urangnya, wah kan sakitunya gitu. Atau misalkan seudon gitu nya batur liwat, misalkan ada nyenges etik, nah seri mana kan gitu ya renteng gitu nya. Jadi orang merasa bahwa bisa membaca pikiran anak, oh berarti si eta seri teh yang serikeun urang, betingan mah lain manehna keur maca we apa eta mah loba jelema kitu nya, seserian teu pararuguh gitu nya, seserian sorangan ngobrol sorangan make headset ya nya, di jalan gegalak-galakan lucu oke kan gitu, betingan mah keur nelpon. Nah karena orang merasa tadi bisa ngabaca pikiran batur, wah saya tanya ngomongkeun urang meureun, padahal mah saya teh keur nelpon misalkan gitu. Nah jadi merasa bisa membaca pikiran orang lain oge bisa nimbulkeun disebutna kebencian. Terus menganggap hiji pendapat seseorang itu mewakili sadayana. Contoh misalkan di lembur urang teh aya anu di naonnya di kolotkeun lah, atau tapi di kolotkeun misalkan papanji misalkan gitu nya. Cek papanji teh wah balanya di dieu mah tong di dieu balanya mah menikahnya di ditu misalkannya, wah nganggap nate bahwa pendapat papanji teh pasti bener sadayana ayeuna gitu kan, seperti itu. Atau misalkan cek papanji teh ngamam naon misalkannya ngamam kalapa misalkan, di kalapana di mana di Kalus Andi misalkan, kalapa di dimeting nah misalkan ayeuna sa desa Bojongkarta teh aya nginum cik kalapa buatan Kalus Andi gara-gara cek papanji kalapana tinggalna. Nah betingan mah papanji pas nginum eta teh keur sariawan misalkan kan bisa wae, atau keur dengareuna awak kan keur dengareuna mah sagala pait gitu nya, ngadahar paria pait gitu nya, ngadahar daun gedang pait gitu kan, biasana lamun dengareuna awak mah sok pararayit. Nah betingan seperti itu. Nah jadi lamun seperti itu tadi nganggap bahwa pendapat seseorang anu dituakeun dianggapna mewakili sadayana, itu juga hati-hati bisa nimbulkeun kebencian. Wong keneh cek Ustaz Panji teh wah kalapa di dieu mah kieu rasana teh hamar tuh ngarasahan tungtung nama sadesa Bojongkarta teu aya nu balanya cai kalapa ka Kadus Andi misalkan kan nya ke Kadus Bueb. Nah gitu. Nah jadi hati-hati tina cara berpikir ya. Terus oke aya berpikir itu misalkan menganggap hiji perkara bisa jadi pengaruh kanggo perkara anu lain. Contoh misalkan di lembur ieu teh kadatangan aya pendatang baru misalkannya, anggaplah misalkan orang Bekasi gitu nya, atau orang mana Tangerang, atau misalkan orang Priuk misalkan gitu nya, misalkan bahasana kasar misalkan. Akhirna salemur desa salemur sindang resmi teh jadi kasar bahasana. Urang nyimpulkeun wah gara-gara si ieu akhirna lembur jadi kacau misalkan kan gitu. Nah itu juga hati-hati karena tadi mual mungkin hiji perkara bisa mempengaruhi sa lembur. Paribasa kan kayaknya mual aya haseup lamun teu aya seuneu. Padahal masih seuneu ieu mual jadi nanaon lamun teu aya anu kaduruk kan gitu. Aya haseup soteh lamun aya anu kaduruk. Misalkan aya lawon kaduruk pasti jadi haseup. Tapi lamun teu aya anu kaduruk pasti moal jadi nanaon. Misalkan seuneu nyeketkeun korek kayak ceker gitu. Tapi teh anu kaduruk pasti mau jadi nanawan. Nah bisa jadi masalah karena biasanya ketika aya korek dicekerkeun aya anu kaduruk akhirnya jadi ngegedean. Nah perkara anu misalkan jadi kacau gara-gara tadi aya korek pek teh aya anu kaduruk. Nah lamun teh aya anu kaduruk mah moal jadi kebakaran kan gitu. Nah jadi kebakaran karena aya seuneu terus aya anu kaduruk. Makanya terbiasa nganggap hiji perkara jadi sebab.
sebab. Misalkan korek na hungkul mau jadi sebab, anu jadi sebab mah karena ku sabab aya korek terus aya lawan anu kaduruk maka jadi kebakaran. Moal mungkin ujug-ujug kunaon make kebakaran gara-gara korek hurung kan moal mungkin pasti aya anu kaduruk. Nah itulah makanya cara berpikir tadi hiji perkara dianggapna jadi masalah kanggo anu seueur. Terus anu kalima membesar-besarkan sesuatu jeung ngaletik-letikeun sesuatu. Misalkan ngegede-gedekeun masalah gitunya. Contoh misalkan jika kemari gitunya alusan mana baju batik jeung baju jubah cadakan itu terjadi itu kan perkara letik. Baju itu kan perkara letik tapi digede-gedekeun ditengan dalilna alus kena jubah alus kena batik padahal mah perkara letik. Jadi ngagede-gedekeun perkara anu letik. Nah itu juga bahaya, bisa jadi timbulna kebencian, bisa menjadi timbulna perpecahan. Atau terakhir nyata berpikir anu berlebihan, fobia gitunya, lamun cerang mah parno gitunya. Nah lamun misalkan nanti gering seetik wah ibu gering yo bawa ya kopit misalkan kan gitu, wah ibu batuk wah bawa kopit misalkan gitunya, wah ibu serak bawa kopit kan gitu. Jadi berpikir terlalu ekstrim itu juga hati-hati bisa menimbulkan kebencian. Jadi hal-hal anu bisa menimbulkan kebencian aya genep anu kahiji tadi berpikir nanti sesuatu hal disamaratakeun. Misalkan sadayana orang Sunda teh pemalas misalkannya, sadayana orang Madura teh orangna keras-keras misalkan. Anu kedua menganggap bahwa orang bisa membaca pikiran orang lain. Terus nu katilu menganggap bahwa pendapat seseorang itu bisa mewakili kanggo sadayana. Misalkan pendapat tokoh tertentu bisa jadi kebenaran kanggo sadayana padahal belum tentu. Terus anu kaopat tadi teh menganggap bahwa hiji masalah itu jadi penyebab dina masalah anu lain, itu juga hati-hati. Terus nu kalima ngagede-gedekeun masalah anu kagenep terlalu parno atau terlalu berlebihan. Nah ayeuna dina kebencian biasana bisa ngalahirkeun nu namina kekerasan kan gitunya. Urang ayeuna benci ka hiji jelema bisa jadi nanti bisa nimbulkeun kekerasan. Nah di dia aya contohna nyata aya nanti suami istri. Nah kebencian ieu dimulaina pasti aya sesuatu penyebab. Misalkan aya perkara nate si istri mengkritik si suamina. Jadi si suamina teh dikritik gitu nya, tong kitu tuh aing teh goreng patut gitu teh misalkan gitu nya. Nah cerita cik si istri nate, wah tong make baju eta mah ih bapak teh ciga geus kolot gitu nya. Misalkan gitu nya, wah make baju gitu kos ABG wae misalkan. Pola dikritik lah ceritana teh. Nah karena dikritik kan gitu nya ceritana, karena dikritik akhirnya si suami menganggap bahwa wah urang dikritik ku pamajikan, wah urang teh berarti geus eueuh harga diri. Nah kan gitu. Nah geus didinya akhirnya muncul rasa tersakiti, wah urang bener ya pokoknya nyeri hati ku pemajikan teh misalkan gitu. Pokoknya mah nyeri hati pisan lah, sakitnya tuh di sini misalkan gitu. Nah santos gitu. Nah akhirnya ngerasa tersakiti, akhirnya merasa bahwa dirinya adalah korban. Wah orang geus disakiti berarti orang korban kieu mah. Nah geus gitu akhirnya ingin balas dendam. Wah pokoknya mah tempokeun ke kurang dibalas maneh. Nah gitunya. Nah santos gitu tadi menganggap bahwa balas dendam eta dianggapna wajar gara-gara si istrina mengkritik akhirnya neunggeulna oge dianggap wajar. Nah dianggap wajar karena si eta geus mengkritik urang, akhirnya diteungeul cerita teh ku si suamina teh alasan maneh gitu nya. Istri bertahap bisa contohna film Indosiar lah gitu nya. Nah, bisa seperti itulah gitu nya. Nah menangis misalkan seperti itu. Nah biasanya seperti itu. Atau misalkan aya nu mengkritik ulama tertentu, misalkan wah Habib urang dikritik, wah ustaz urang dikritik, teungeunah urang dikritik, urang kritik dibalik deui, akhirna dikritik balik. Atau mungkin bisa dihina lebih bahaya. Atau misalkan henteu ku hinaan tapi misalkan digebugan, bisa jadi kan gitu. Nah
anu tadina mengagebugan teh salah tapi dianggapnya jadi wajar gara-gara tadi ayana tadi teh aya non kritikan-kritikan di awal atau event ataupun kejadian-kejadian di awal. Nah makanya ternyata kebencian ia bisa menimbulkan namina tadi menimbulkan kekerasan. Matakan hati-hati pami kebencian dipiara bisa jadi kekerasan. Nah orang teh make ngabenci batur gitunya. Nah orang teh make teresep ka batur. Ternyata gitunya dina kehidupan orang itu batur atau orang lain itu sangat berpengaruh luar biasa kanggo urang. Contoh misalkan kieu, ibu-ibu misalkan di kamar sorangan misalkannya gogoleran geuna segala macam geuna. Pek datang we tamu tok assalamualaikum pandri buat langsung turun ganti baju make tiung gitu nya dangdang heula sek gitu. Jadi bukakeun salaki borong dangdang atau misalkan tamu lah misalkan bukakeun mangga kan anu tadina urang bebas soranganan kadatangan ke orang lain, orang merasa risih kan kebebasan orang terganggu gara-gara aya batur. Nah ini bisa jadi kebencian. Nah gitu karena ternyata orang lain itu sifatnya ngaganggu orang kergenah-genah sesoranganan kan gitunya. Contoh lah di dia misalkan di dia kan kahayang nama kan henteu kieu nya hayang nama meureunana ayeuna teh gogoleran nangunyar gitunya karena aya orang lain ayeuna kan orang aya orang lain ya gitu kan ayeuna orang ngajaga image gitunya ngajaga supaya orang dianggapna sopan gitu kan padahal mah mungkin hoyong nama nangunyar gogoleran gitunya sambil lalangiran paribasana mah gitu kan kahayang nama cuman karena aya orang lain ternyata seperti itu. Oh ternyata orang lain itu sangat berpengaruh luar biasa kanggo karena kebebasan orang. Nah karena orang lain itu berpengaruh luar biasa akhirnya menimbulkan anu kedua lamun orang lain bisa ngaganggu kebebasan orang maka ke orang bakal diganggu kebebasan orang lain. Nah iya mulai timbul kebencian. Contoh misalkan tadi tamu tehnya datang tamu tok assalamualaikum misalkannya orang kan kergenah-genah di kamar misalkannya misalkan kegoleran ayeuna kudu make baju kudu make tiung kudu nyamperkeun kudu di shadow kudu di make up heula bari bahasanya kudu nyamperkeun wah iya geus ngaganggu katenangan urang ayeuna wayahna maneh asup ka imah urang kudu teu meunang make senal we lepas diukna tong dihanap misalkan kudu na kursi awas ulah dugi ngotoran kan gitu ayeuna urang oge tadi kebebasan orang lain oge ku urang dibatasi gara-gara si eta tadi geus ngaganggu kebebasan urang. Nah didinya mulai aya nu namina saling memperhatikan anu pihak rumah memperhatikan tamu pihak tamu memperhatikan nu gaduh rumah jeung anu tungtung nama tamu kagum anu boga imah ge jadi kagum ya gitu. Contoh seperti di dia lah kan ibu-ibu memperhatikan abdi ge memperhatikan ibu-ibu kan gitu ya abdi ge ada teu bisa sugan sosoronoyan gitunya sambil gogoleran kan teu bisa gara-gara diperhatikan ku ibu-ibu berarti kebebasan abdi diganggu ku ibu-ibu ayeuna ge kebebasan ibu-ibu diganggu ku abdi gitu kan ayeuna ibu-ibu ayeuna kudu cari gitunya sambil cidakeun ngadangukeun ungeuk gitu seperti itu. Nah ternyata adanya orang lain itu nah jadi masalah di dia bisa menimbulkan kebencian gitunya wah orang mah teresep we kadinya teh naon dinya mah kiki misalkan kan gitu. Nah ayeuna ternyata hubungan misalkan hubungan iyalah misalkan sesama manusia sebagainya. Nah ieu bisa jadi masalah lamun henteu aya nu namina tadi henteu aya saling mengertian. Padahal ieu bisa disepakati misalkan kieu karena pengajian ayeuna ku sabab bisa cangkeul maka calikna rada direnggangkeun. Jadi supaya calikna tiasa nyarane
tiasa sing salon kan bisa kan gitu. Jadi sebelum pengajian teh ada mah kesepakatan lah. Jadi bisa seperti itu. Jadi supaya ngawasna geunaheun maka ngajina bisa sambil nyarane, bisa sambil nangunyar kan bisa. Nah, itu bisa disepakati seperti itu. Nah, lamun teu seperti itu mungkin hasilnya tadi teh katakan abdi katakan benernya ibu-ibu ge katakan waduh bener ya. Nah, gitu. Nah, jadi sifat manusia itu tadi saling memperhatikan mungkin lamun teu aya penyelesaian maka bisa nimbulkan kebencian. Nah, contoh anu paling caketna misalkan ya kita. Nah, kata kita misalkannya wah urang mah, misal paling bahasa Sunda mah urang mah. Nah, urang mah iya ataupun kata kita bisa jalan lamun aya pihak atau aya musuh bersama. Contoh misalkan orang bojong ketan, misalkan orang sindang resmi bisa bergabung di orang sindang resmi teh lamun aya musuh bersama. Contoh misalkan musuhnya sahanya misalkannya contoh misalkan Pak Kades lahnya ya, maupun Daya misalkan musuhnya Pak Kades misalkan. Nah, bisa bergabung sadayana lamun gaduh musuh bersama. Wah, orang mah teresep Pak Kades eta mah misalkan gitunya. Naon terus eta mah kitu, urang sarua teresep orang turunkeun lah. Nah, kan ayeuna muncullah kata kita. Lamun teu aya musuh bersama, maka jika tadi teh saling mengobjekan, saling memperhatikan, abdi memperhatikan ibu-ibu memperhatikan abdi. Nah, bisa aya kita lamun aya nu namina musuh bersama. Nah, itulah tentang kebencian. Terus kebencian ieu oge bisa nimbulkeun hal-hal anu sifatna melanggar hukum. Makanya hati-hati tina kebencian bisa nimbulkeun kekerasan sareng bisa jadi perkara tentang hukum. Biasanya orang membenci itu diawali tina asal usul. Contoh misalkan di urang naon ieu NU Muhammadiyah, misalkan orang NU, ieu Muhammadiyah, mungkin ditinggali heula asal usulna di mana. Nah, biasanya ketika beda jeung urang kita membenci orang lain. Ieu hati-hati nanti bisa-bisa kena ranah hukum. Atau yang kedua tentang ketegangan. Nabi Muhammad SAW itu ketika diutus ku Allah di Mekah, itu kemungkinan besar orang Mekah pasti tahu bahwa Nabi Muhammad itu ngajarkeun perkara-perkara anu bagus. Cuma karena sieun kasaingan, sieun bahwa orang Mekah pas harita sieun kasaingan, ayeuna Nabi Muhammad dimusuhi. Ayeuna Nabi Muhammad sampaikeun aya kudu hijrah ka Madinah gara-gara tadi teh. Terus sedang percepat salin. Nah, ternyata ayeuna tentang media sosial. Nah, biasanya anu sok sering main HP, main Facebook gitunya. Nah, dina media sosial ya hati-hati bahwa ternyata aya dina media sosial teh anu disebutkan sareng echo chamber teh nyata ruang gema. Contoh misalkan kieu, lamun hayang apal si eta teh nonton naon wae dina YouTube, maka buka YouTube-na. Lamun mimiti keluar musik dangdut, kemungkinan besar si eta mah unggal poena nonton musik dangdut. Lamun pas dibuka YouTube-na misalkan aya pengajian Ustadz Abdul Somad misalkannya, pasti kemungkinan besar si eta mah unggal poena nonton Ustadz Abdul Somad gitu. Jadi YouTube mah ataupun Google itu tahu sareng selera orang sok nonton naon itu pasti muncul eta. Orang nonton naon pasti muncul eta. Makanya orang-orang anu searching di internet itu sebenarnya bukan tambah tahu, tapi tahu nah cuman itu unggul gitu. Jadi ente bisa tahu anu lain. Contoh misalkan orang setiap hari ninggalin YouTube teh lagu dangdut misalkan, maka tiap hari munculnya dangdut. Atau misalkan di internet orang cari tentang Islam radikal misalkan, maka tiap hari itu Islam radikal masuk nanti kena Google orang teh. Atau misalkan orang dina Google atau dina HP misalkan searching nanti tentang pengajian anu sifatna keras, maka hasilnya gitu atau misalkan ngadukung hal naon nah itu. Makanya dina media sosial itu aya disebutnya echo chamber. Jadi non ruang gema. Makanya orang-orang anu berinternet
lamun dia radikal pasti dia makin radikal, lamun tadina dia orangna sesat bahasanya pasti makin sesat, karena internet mah pasti masihan perkara-perkara anu setiap hari kumanehana ditingali. Makanya hati-hati pami penggunaan internet. Pami misalkan hoyong terang murang kali orang nonton wae dina YouTube-na, cek buka YouTube-na, lamun nu mimiti kaluarna lagu dangdut pasti unggal poe nonton dangdut. Lamun pemiti kaluarna misalkan artis-artis anu teu pararuku pasti unggal poe nonton eta. Atau misalkan pasti tinggal di teh oh ternyata game unggul, pasti dia itu resepna nonton game. Nah, jadi supaya terang naon anu ditonton ku non anu dina HP biasa langsung dibuka YouTube-na, anu kaluar mimiti itu anu biasa ditinggali. Nah itu tentang kebencian. Alhamdulillah kalau minggu payun orang tentang pemaafan. Alhamdulillah kalau minggu ini alhamdulillah ese tentang masalah kebencian. Jadi ya kata-kata bijak gitunya. Jadi sawarna Nietzsche bahwa cinta dan benci itu tidak buta. Anu buta mah hasratna kan gitunya, orang resep kasih eta bikin nyaan atau benci kasih eta bikin kanyaan. Nah, buta itu gara-gara hasratna. Terus orang kita mempunyai seni untuk menghindar dari kebenaran, yaitu kebencian. Biasanya orang karena teresap mawat, karena tadi tehnya bahwa mawat itu emang nyaan bahwa orang sadayana bakal mawat, tapi karena orang teresap karena mawat tadi teh maka orang benci karena mawat, biasanya gitu. Jadi seni untuk menghindar dari kebenaran namanya kebencian. Alhamdulillah mudah-mudahan bermanfaat. Kalau minggu payun dinten Jumat orang masih halal bihalal, temana genti nyata tentang pemaaf-maafan. Jadi maaf-maafan anu benar itu seperti kumaha. Mudah-mudahan kanggo pangawasan ayeuna bermanfaat. Allah berkenan kanggo urang kanggo muakeun pintu hidayah supaya orang terhindar tina orang-orang anu membenci. Karena membenci itu saur Nabi oge sanes ngarusak kebatur, tapi anu dirusak justru diri sendiri. Nah, hati-hati bila aya kebencian dina diri orang supaya dia bebaskeun. Karena seur kejadian-kejadian kan gitunya lamun film-film ajab teh mah gitunya bahwa mayit ditarima ku bumi gara-gara aya pakayat-pakali sareng urusan masalah dunia, terutama tentang kebencian. Makanya hati-hati, mudah-mudahan orang sadayana tiasa ngabebaskeun, saling membebaskan. Mudah-mudahan Allah maparinan hidayah kawanang sadayana, amin ya Allah ya rabbal alamin. Kalau penutup orang sami-sami baca doa salam safatas biasa. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadan wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yuqafi majidah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa inda al-hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.